jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum coklat saat santai larut dalam malam damai, suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Haneuteun nya teh di dieu nya teh. Resep. Resepnya teu iseun teu keueung teh. Keun. Aslina teu gitu prima. Nya asa eungap kita saloba jelema gitu rasaan mah. Tentu moron nya teh nya di dieu mah teu aurana raoseun auran teu. Aur-auran. Aku dipancing-pancing wae tuh prima. Itu ieu mah alo penasaran. Eta komo tah di pengker. Pengker mana itu teh? Wah, mau balik ya. Tuh gini. Saha? Alah kengeng Kang. Laleur, tuyul. laleur. Aduh. Lama Kang. Aduh. Ieu Kang Ira hatur nuhun. Aduh, Dari sana Kang panggil Ira. Kang Ira. Abi teh tiri teh asa rada kumaha gitu nya. Raosna teh. Muhun. Muringkak bulu kelek. Aya implengan ieu teh asa inget ka Kang Prima aya naon ieu teh naon. Mata ngajak adi teh kitu ieu teh. Kontak batin. Aya kontak batin. Pantesan Telepati. alo oge ieu cepil nu kenca ngahiung. Ai pete caget tukang putu. Lain tukang putu token can dibayar. Can beres payogana. Aduh, aduh kalau rasan aya Teh Risa Mohon. tadi teh kamari mah nya meureun nya Nya. aya Keung, Ki keung Aep sareng Ghostbuster. Jadi Nya. kan ada keung saminggon kamari teh. Rumawi tadi ada aya hiab-hiab kumaha gitu abi teh. Mentak abi teh ngahaja we aya naon ya bisi gitu kan urang teh nya aya naon-naon gitu kan da adik kadulur makan masing jauh ge karasa atuh kali tang getarna teh aya naon gitu ya. Si horeng kasumpingan Teh Risa. Teresa. margi aya seueur nu ngariringna eta teh siga Kira ge tiasa ninggal. Tiasa ninggal Kang Ira. mun asistena rencanganna kan ngariring gitu. Oh. Kareurewa tah. Teh Risa ieu teh Kang Ira teh janten mentor alo. Waduh, pami Mentor kasundangan seniman-senimannya jadi tempat tataros. Sanes tukang ieu nya tukang Sanes paranormal. Sanes. Nu teu normal ieu. di zaman corona kieu mah teh sanes paranormal. Tapi Para new normal. Oh. Kang Ira urang sakantenan ngobrol ieu mah. Yuk. Bu Teh Risa oge. Tah, Kang Ira upami dina budaya urang Sunda
Nah, tadi sage pasti uninga. Mhm. Urang mah kan sok aya ritualna heula. Nanaon teh sok aya bubuka, aya ngarajahna heula. Leres. Nya intina mah meureun kanu spiritual eta teh nya. Ya. Ari eta teh maksudna kanggo naon sareng kanggo saha eta urang kedah bubuka heula nanaon teh kudu tatah titi. Nu seseueurna mah kan aya sajenna heula. Kanggo naon sareng kanggo saha eta teh kan? Tah upami ngobrol eta mah abdi kedah heula nyeungeut ieu da meladuh geula eta kudu. Iya serius ya, itu mah. Ngan kumaha kita yang menyanyi tuh jadi gitu urang ngobrol. Eta teh kieu nya saurna ieu. Da abdi sok nengetan ningalinya dulur-dulur di pelemburan. Tah. Biasana mah di pelemburan anu Nuhun. masih ngaranggo nu kitu teh tah duka kumaha. Tapi di kota ge aya nya, ceuk nya masih keneh aya gitu. Tah sabi nengetan sok tataros gitu. Itu naon sih hubunganna dilenyepan, dibaca dina sababaraha seratan. Janten katawisna mah hiji gambaran yen ari urang Sunda teh ngagaduhan etika. Jadi dina sagala rupina etika itu nilai dasar. Pikeun nyontokeun, pikeun mintonkeun ajen inajen manusia Sunda. Bade naon bae? Cek kasarna. Bade pup cek bahasa eta mah kitu nya. Aya ritual. Uluh, Oh aya teh. Aya. Kolot baheula masih dianeh. ritualna teh kumaha? Aya kelan. Oh, nya, nya, nya. Sakedap kalem. Penasaran ieu alo ya. Maksud abdi ritual anu hubungan sareng patarosan ayeuna tadi janten kumargi sagala rupi aya hubungan sareng etika gitu nya. Nya kasebat we ritual. Jadi aya ritual alit sareng ritual ageng. Anu hubunganna ritual ieu teh hiji dasar etika yen dina perspektif kosmologi atanapi sistem kepercayaan orang Sunda yen urang teh hirup lain saukur anu ngabungkeleuk wae. Hiji nu ngabungkeleuk teh nu katingali nya. Nah, tapi aya oge nu teu katingali. Sokomo sareng anu katingali wae urang kedah etika gitu. Jeung babaturan, jeung nu wawuh, jeung nu teu wawuh, jeung sato, jeung taneuh, jeung cai, jeung naon wae urang Sunda mah sabenerna lamun nya ngaku diri gitu kan, urang teh turunan urang Sunda, urang luhur Sunda, teu leupas tina etika. Bahwa etika anu sifatna personal, bahwa etika anu sifatna komunal. Nah, hubungan ieu hubunganna engke kana sebat ritual teh gitu. Nah, ritual di dieu karena aya pemahaman dasar dalam spiritualitas itu sok ada ieu. Laleur tadi mata ditawakeun. Panas di Bandungan wae. Rame-ramena Tang ieu. serius teh lamun serius teh engke anu asup engke kumaha. Iya. Teh Ngagurubugnya. Ngagurubug. Dar kopi ngagurubug. Sana cepopon can macan cikopi ka abdi kalem eta. Kode ce. Aya tenang. Tah lebih kamat ya spiritualitas Sunda jadi aya kesadaran urang teh lain ngan saukur kanu katingal nya ce. Jadi kanu teu katingal ge kedah aya etikana, adab-adabna. Nah, margi urang kan teu leupas hirup teh tina kosmis lah kitu nya. Anu memang dina sistem kepercayaan Sunda ieu naon kitu gulangkep jadi gumulung dina kahirupan manusia. Tah ritual ieu salah satu bentuk tradisi katakanlah salah satu bentuk tradisi karuhun atau leluhur Sunda anu tiasa disebut bagian tina sistem kepercayaan Sunda sangkan urang bisa ngalakukan komunikasi sareng anu teu katinggal eta. Nah, katinggal kan sifatna panginten energi ya, energi eter atanapi ruh atanapi spirit atanapi apapun itu termasuk dengan Sang Hyang. Katakanlah dengan Hyang, dengan Tuhan kan gitu. Nah, ritus-ritus ieu karena ritus sifatnya suci sareng sakral, nu mawi dina etika-etika ritus oge aya. Nah, etika ritus ieu dalam perspektif pemikiran manusia teu benten ti urang etika ka manusia gitu. Jadi aya tabepuna teh ya. Aya sanduk papalakuna teh ya. Misalna bade tatanen, tabepun heula ka taneuh teh gitu. Kumaha cara ngawitan melak. Di mana bade panen, tos bade dipetik. Sanduk papalaku heula gitu.
Jadi tuh ujug panen euy gabres we gitu kan di babad atawa di Iya, ala. iya. Atuh dina entos dipanen bade dituang gitunya si pare teh. Teu geus di ala panen. Langsung we diasakan henteu. Henteu, Aya iya. deui ritual, etika pamidikan nekes mah disebutna ngawinkeun gitunya ya acara ngawinkeun. Jadi kawin teh nyaeta ngahiji. Nya namawi pami sebat ngawinkeun pare teh ngahijikeun antara zat anu alam teh ya jeung jiwa urang. Nu istilah roh nabati, roh hewani sangkan bisa ngahiji jeung roh insani. Sebab Iya, ari iya, iya. hakikat Sunda teh panglokatan, urang teh panglokatan. Pembersih, penyempurna gitu kan. Kumaha urang bisa nyampurnakeun anu katuang kaleueut, anu dangu katingal. Mun urangna teu didasaran ku spiritualitas etika. Jadi moal ngeunah, moal ridho. iya. Naon anu katuang ka angse kaleueut lamun teu didasar ku etika. Misalna ieu kagungan cece nya, Muhun. jolo ku abi teh diarot we. Moal masikeun si cece teh gitu. Geus pasti. Bendu. Saya bloknya sekalian. Tapi dalam perspektif anu jero mah sanes si cece hungkul nu teu ridoeun. Tapi Si Cikopi oge ambek. Pan Cikopi. aing mah cenah ajang si cece lain jang si Ira cenah gitu. Ambek si teh. aya Jadi, kitu nanya. Ce nuhunkeun nya, mangga. Tuh, mungkin lamun ditogmolkeun mah kitu. Nuhun, ieu ngamanggakeun, ieu oge ek dieueut. Urang teh aya ritual leutik. Mun cek bahasa ajengan mun muslim teh mah bismillah heula. Atau lamun urang teh aduh ieu muga sih nya mawa Amit heula. Amit heula. Tah eta ilmu Sunda anu bener mah kitu. Oh. Jadi dengan saukur kajalmana ka anu bendana ge sok komo anu sifatna dunia Nya, nya, spirit nya, nya. kedah aya gitu. Sabab masing-masing anu ngabungkeuleuk teh aya nu ngajagana. Tuh. Nya, nya. Paingan prima. Jadi kumaha tuat. nya abi sok nyungkeun kopi ka rerencangan. Kopi teh warna beureum wae. Beureum ambak kopi teh mah nya teu diroweun. Jigana kitu meureun prima teteh. Heeh. Kali diheureuy dijepat. Eh, Serius ya. mun. Nah, Kang Ira upami ku pribadi nya aya obrolan Kang Ira ditangkep teh meureun ari urang teh nya asa ka alam teh nya asa dipusti-pusti pisan. Ari eta teu ngarendahkeun ka jalmi, maksudna diprioritaskeun pisan si alam teh. Ari ka jelema mah kan urang mah biasa we gitu. Sewajarnya eta teh ekspresi kitu teh memang urang Sunda teh kitu. Aya ungkapan handap asor gede pamor. Urang DP handap asor. Dina Sunda aya nu kasebat ugama pare atawa ngilmu pare. Tah. Beuki isi teh beuki eusi teh urang kudu beuki handap. Handap lain hartina rendah loh. Tapi Handap teh artina urang ngajen. Sabab iwal ti makhluk Gusti anu bisa ngajen iwal manusia. Laras teu? laras. Da ucing kelacar teh kade edahareun. Boro-boro ngajen ek presiden, erek tukang beca, eueuh paduli we aing lapar, celepok we balik deui. santok. Gitu kan? Laras. Jadi ari dasarna ajen nu ngaranna ajen tina hubungan eta mah. Jadi urang dina ka alam sabab lamun urang teh kamari teh dibahas. Urang moal bisa hirup lamun alam ge teu mere kahirupan ka urang. Kan ieu sifatna simbiosis mutualisme cek bahasa biologis mah. Tak kumaha urang bisa ngajaga simbiosis mutualisme ieu anu harmoni nya urangna anu kudu bisa meres mande teh urangna anu kudu bisa boga etika. Memang sih ya aya ku pemikiran nu sifatna pragmatis modern gitu nya. Terus nu kitu mah jadul. Terus urang mah kan time is money atuh buru-buru lah mending singkat teh lah euna mah. Aya memang etika eta tiasa berkembang berubah gitu nya. Jadi maksud abdi memang orang tidak terlalu harus terjebak pada kebuhunan, tidak harus terjebak pada ritualisme anu pakemna. Tapi dasar-dasar eta kudu aya dina batin. Da akhirna mah pamendak abdi ritual-ritual apapun itu tina batin penting nama gitu. Sebab katingali we ke ritual padahal mah pikiran mah kana hutang, pikiran mah kana naon gitu kan. Urang lamun geus ritual ieu dibayar tah henteu. Eta kan aya gitu kan. Batin ya Mang Cepot lain batian. Lain bati. Da batin lagi perlu. Sararawas dengan musik. Suri deh. Apaan
tos musik mah nya. Besok hilapan. Sok ngahaluan ini. Ayeuna mah teu ngesang deui ce nama ce. Henteu. Alhamdulillah. Kade Surabi kudu kaya tah. Oke ce Surabi mah ce ayakeun. Aya Surabi tapi janten gepeng kieu nama. Mun kagencet eta teh. Surabi tapi gepeng. Keripik cau, Kang Ira, Teresa, Ari ieu naon namina? cireng, aji digoreng, Oh aya kiratana. cilok, aji dicolok. Kan kita teh harus humoris orangnya. Yes, walaupun saldo kita minim humoris, betul. Kang Ira abi bade naros. Mangga. Ieu mah pengalaman pribadi Kang Ira. Jadi kapungkur. Emak teh nini gitunya. Nuhun. Upami bade Gaduh nini. Gaduh. Manawi teh tina buleng teteh mah. Tina keni abi bulana. Ceng-celengan hayam. Semar prim semar. Ah tuh bapak dewek kemar mah tuh. Ras. Janten upami bade bulan puasa, Ya. atanapi lebaran, atanapi bade hajat, bade nikahkeun, bade nyepitan. Eta teh emak abi teh sok ngeunamina teh ngamili. Ngamil. Ngamili. Jadi tuangan sakedik. Aya cau, aya misalnya bubuhana apel. Jadi upami incu-incuna kadinya teh entong jang karuhun. Nah habet kedah di pasianu kitu gitu. Nya. Udah halus. Nya. Pan incu ge barang keakan berenang hayang apel. Ya. Iya kan dipasikeun ka karuhun. Nah eta teh emang sapertos tadi nu diobrolkeun ku Kang Ira janten aya naon namina teh? Etika. Etika. Adab. Muhun. Leres eta atanapi emang aya ritual naon? Kebiasaan sepuh kapungkur atanapi kumaha? Tah, medar ieu teh aya anu abi hilap. Aya dina pedaharan dina ranah eta mah aya anu kasebat nu peryogi diwakcakeun, aya nu teu perlu diwakcakeun. Tah. Aya nu diwakcakeun dina ruang kumaha, aya anu perlu diwakcakeun dina ruang kumaha gitu. Sebab ari eta mah kan engke hubunganna kana dasar private space. Berat. Gitu kan? Private Private room, space gitu. Engkena bisi camal. Mun camal teh mah atanapi bisi jadi perdebatan orang anu dijadikeun habat kitu nah habat kieu gitu kan. Debat kusir. lah. Debat kusir. Sabab eta mah kan tadi teh tradisi ya, tradisi. Oh. Kadang semua budaya dalam sistem agama apapun di dunia itu tradisi itu pasti akan dijaga. Nya. Nah, jadi salah satu kajejem pancegan, ya, kekonsistenan menjaga warisan budaya leluhur adalah tradisi. Kadang-kadang kita teu ngarti ge paduwe gitu. Kan ini tos kebiasaan Terus paling kebiasaan. Tapi upami dipesek langkung tebih aya hubungan numawi dina Sunda aya kasebat sastra jendra pangruating dieu teh ya kitu nya. Sajen teh ya gitu kan. Eta bacaeun gitu. Numawi tadi ngawaler anu Kang Prima mediana kan tiasa ku tembang, tiasa ku tari, ku musik, ku benda-benda dengan berbagai simbol. Margi tadi teh hakikat manusia mah secara antropologis homo simbolikum. Jadi pinter nyimpen metakeun Leres. hal-hal anu sebagai kode mun imah sandi gitu lah. Sandi-sandi spiritual. Anu sandi spiritual itu ngan dipahami ku energi-energi tertentu. Alah. Iya kan makanya cek abi hal-hal ieu kadang-kadang mun teu kaotakan mau tong dicerna gitu bahaya. Pantesan karuhun urang baheula mah sok aya sindir sampir silip siloka, sasmita eta gitu. Tapi harus namina ngamili gitu eta teh. Perkawis Atanapi benten-benten. Seueur dan batamanya tiap daerah namina mohon. aya nu susugu. Iya nyawen Sasajen gitu. Aya nu botram. Buat ramah tuh ngaliwat euy atuh. Eta mah nu bade mumuluk. Gitu. Ayeuna mah ieu we urang nyaneut heulanya. Mangga tuh. Nuhun cepopon. Prima. Kulek. Wong sode ka teh Risa abi. Mangga. Heeh, Tampi ya ditampi ah. Mangga. Iya teh pan teh aya kelebihan indra keenam teh tehnya. Pamicek bahasa legekna mah anak IndiHome gitu tah. Hey. Indigo mohon tah. Tah sapertos aya kalangkungan kelebihan sapertos kitu teh tiasa berinteraksi jeung alam, sareng makhluk gaib. Nah aya bentenna teh sareng jalmi-jalmi biasa kitu tah. Jadi aya naha langkung teh jadi jalmi indigo teh kumaha benten teh sareng jalmi biasa. Langkungna sih seueur kenging pelajaran ti aranjeunna anu teu katinggal kudu sanes gitu. Janten kadang-kadang pendak sareng anu kieu
Nah anjeunna teh janten kieu abi tiasa ngobrol gitu. Eta nu biasana ku abi diseratkeun dina buku-buku abi. Muhun. Janten pengalaman aranjeunna nya menurut pengakuan mereka gitu. Abi tulis deui dina novel, didongengkeun dina YouTube Jurnal Risa janten. Muhun. Ya mudah-mudahan sih dicandak pelajaran hungkul kitu nu saena. Mohon. Oh. Ieu mah punten, anu pelajaran diambil ku teteh itu si makhluk astral ieu emang kawitna mah anjeunna teh hirup atanapi memang tos aya kodrat Tah we eta tah mah janten sok jieun. janten tanda tanya besar. Pami abi naros ka Peter Hans Hendrik Jansen William ieu aranjeunna teh sok ngajawab kieu. Kalau kamu ingin tahu jawabannya, mati saja dulu katanya gitu. Serem. Jadi serem. biar bagaimanapun ini tetap menjadi rahasia ya, belum tahu gitu. Ya. Kita mendeskripsikannya teh naon duka teuing lah. Nanging pami ayeuna abi komunikasi sareng aranjeunna mung dicadak nu sae-saena hungkul lah gitu. Anggap saja ini walaupun novel dianggap fiktif atau fiksi diambil saja yang bagus-bagusnya itu aja sih. Ada pelajaran-pelajaran dari mereka. Mohon. Tapi teh pan aya siseureurna pan jalmi pan sieun kana makhluk-makhluk gaib kitu teh. Tau pamit teh kan ngawitna tiasa geduh indra keenam kitu teu sieun kitu. Wah, riweuh pisan. Dewa bisa. Biasa dibilang masa-masa sekolah abi mah ripuh pisan. Kasurupan lah, naon lah gitu. Kantos abi berpikir bahwa ini adalah musibah lah gitu. Mohon. Hoyong di damangkeun gitu kamana-mana lah gitu tos berobat tapi ternyata tidak bisa hilang nyantos lah akhirnya mah dicobian gimana caranya memanfaatkan kemampuan ini gitu. Teteh punten, ari teteh teh memang aya turunanana tanapi di keluarga mah teu aya ngan teteh hungkul gitu nu tiasa ngaraos kieu teh. Mun sadayana sih hampir sadayana sepupu-sepupu ti aki sih. Oh, ti aki. Upami ngudag bentuk ieu mah bentuk pan cenah cekol baheula mah cenah nya biru mah ai hayang mun hayang panggih jeung jurig mah cenah beungeutna jiga hurang awakna jiga muning. Beungeutna jiga urang awakna sigede kuring kitu cenah. Tapi itu leres cenah tapi kumaha teh numutkeun pandangan teteh ieu mah. Waduh. Dengar tos abi. Ieu mah numutkeun teteh ieu mah paningali teteh. Kan cek kolot baheula mah cenah jurig teh beungeutna jiga hurang awakna segede muning. Mukanya kayak kita, wujud tubuhnya seperti kita juga gitu. Itu teh betul atau gimana? Ya gitu? memang katinggal mah sami we. Oh sami. Kadang-kadang mangrupakeun anu urang pikasieun gitu. Di mana abi ieu mah sigana pohon pisang hungkul kabayang teh pocong ngesok aya gitu. Memang semuanya tergantung sugesti kita gitu. Kadang-kadang karena mereka bisa berubah bentuk, berubah wujud gitu. Jadi eta mah siga pantulan atau cerminan urang ya, urang ngabayangkeun anu ngajirimna teh Gitu kan nih gitu. Jantan kade eta Mang Jimbot sieun kulising ke mangrupakeun Jauhan atuh jimot kenal lising teh aduh ampun. Punten di kakantun pilih ya. Cepri mah bukan batasan. jurig lising. Jimot Ari musik aura jadi. racing nama da sami sana kayak Kalau biar cepot nyarios naon? Jimot mah segala jadi. Kumaha cenah? Penulis jadi, musik jadi, Terus? goib jadi, dia udah lising lagi jadi. laras Tapi- teh tah ya. neng Risa gitu nya abdi emang ngaraoskeun selama perjalanan. Tapi teh aya syarat teu atau tapi ketangtuan gitu pikeun teh Risa ame tiasa anu interaksi sareng makhluk goib-goib gitu teh. Henteu sih. Henteu? Sami wae tapi memang abi ge sagala sesuatuna pasti dirembukeun sareng aki abi da anjeunna nu masihkeun ieu lah kemampuan ieu teh gitu ti anjeunna janten selalu meminta petunjuk gitu. Bade manggung, bade penelusuran, bade naon engke anjeunna sok naros ayeuna manggung di mana Neng, nyanyi di mana? Oh di daerah Dago. Oh kieu. Aya sok aya we tata titina lah. Komo ayeuna penelusuran di Jurnal Risa nya abi sareng tim kan sumping ke tempat anu duka di sejarahna naon teu arapal lah gitu. Biasana sok kontak heula minimal pami
tetiasa ngehubungin Aki Abi nya kontak sareng nu aya di dinya. Sareng kuncen nu di Ai dinya nya sesepuh di dinya. Ieu mah cirina we cirina tempat anu seueur goiban teh kumaha cirina teh aya teh. Wes ngomong bahasa Indonesianya. Iya, Oh, never mind. Nah, Ketika kita berada di situ kita akan merasakan sesuatu yang berbeda, entah itu dari auranya, dari suasananya. Misalkan di sekitarnya biasanya panas, ini daerah panas, tiba-tiba di daerah yang memang auranya bagus, gaibnya banyak gitu, dingin aja gitu. Ya. Kadang-kadang kalau auranya negatif gitu, misalkan ya serem-serem, Engap. panas sendiri, engap sendiri gitu. alah sakitunya. Muringkak bulu punduk oke sami teh tanya. Semuanya. Oh, bener. Hebat. Lain hebat, muringkak. Alo mah jadi penasaran, teh upami makhluk astral hoyong berkomunikasi sareng urang. Misalnya urang mah abdi we nya teu gaduh six sense gitu. Tapi aya tiasa anjeunna kamu komunikasi sareng jalmi biasa Akan mencoba sih mereka. akan mencoba. Biasa nama nyobian. Ya. Misalkan cenah, aduh, ieu rada nyareri punduk, Sabareurat kieu. asa barirat, asa ieu sabelah muringkak naon. Itu salah satu cara mereka untuk berkomunikasi dengan kita. Terus lewat mimpi, Dan mimpi ketika kita eueup-eueup tidur, iya. Dan biasanya ketika sakit, orang yang sakit energinya lebih rendah daripada mereka, jadi lebih sensitif kita gitu, lebih tahu. Makanya maaf orang yang sakit, orang yang koma itu biasanya bisa berinteraksi dengan mereka kan di rumah sakit gitu. Oh nya bahkan nu koma mah cenah sok aya cenah arwahna teh Ninggal naon. Kalau di film kayak gitunya kalau Eta teh memang leres kanyataanna teh kitu. Laras sih. Aduh ya ulah teureung matakna ge. Mata ke David. Oh, kedah prima Iya. ya. Insya Allah abi mah selalu prima. Ya, prima. Salah. Terus keciriaan ku nami. Kut katulungan we ku nami. Untungnya kolot mah Ari fitness nama henteu sih. Kan prima we pria milik bersama. Sampurasun. Haturan. Iya, mangga, iya kesenianan. Ayo naon tuh? Waduh, cobi tinggal. Oh, dia punten. Iya bade nembongkeun, bade nempokeun, pangga bisa simkuring. Tekedak dong. Ya, sana, cobi tinggal. Iya, sanes kuda, sanes rumping, sanes singa, sanes depok, pelawat di sadana. Iya, dulur coklat, hapunten, iya, kangge anu, naon teh, sama pahit sama manis. Saguru Ieu, saelmu. saguru saelmu, ulah pikirin. Aduh, yang tadi bener atuh. Ya, cobi mundur, tinggal. Mundur. Oh iya gaib ieu teh nya. Orang sih urusan. Kadap. Ieu masuk olok kana. Nah, cobi tinggal. Ieu sanes ilmu, sanes Mang Cepot ieu gaib, Mang Cepot. Pohon ieu gaib kan. Cobi tinggal. Kalura, kau sanes sagup. Tah. ya gaib ada budek juga Oh, ieu. tah, tinggal. Cobi. Ieu kadang ngalamun wae. Ieu tah. Cangkeul ai maneh Juga pesaha lu. Abdi tidak jadi korban nu kieu daek we, dibere Ieu teh nyiptakeun kasenian anyar. ieu kesenian naon nu kieu. Nya kari di kuis kan kira-kira kesenian naon. Atuh bisa atuh satu. Ieu mah lain nyiptakeun, ieu mah hoax atuh Lain hoax. kebohongan publik ieu Ieu teh tinggali. geus aya ngaranna mah kesenian sehingga. Sehingga naon? Sehingga naon ieu mah. Wah, geus lame nya lobaan naga. Henteu teu Nya naon. acan. Ieu teh urang teh keur ngomongkeun gaib. Oh, Alon teh dia ku apresiasi, tapi lain kieu carana atuh. Anu salah mah itu. Itu naon urang mah korban. Ieu ulun diteu kikieuan berat tadi teh. Bari jeung daek wae di ieu ge. Dibere duit tapi sapatuna kekituan kekituan. Era. Niatna bari ngahibur, amang teh niat bari ngahibur. Nya, ngan amang kahibur pisan ku amang. Kumaha lieur itu. Ibu diri Mang sorangan. Didin kahibur batur bae nu kahibur. Urang bae asal amang teh heula urang heula we nu kahibur. Nu penting mah imun urang meningkat. Keke. Ngahibur tapi alo nu kesel, nah sih kalian berdua nggak nyaba aja? TPK
PPKM. Nyaba terus nyaba gaukeun. Tong nganyuat-nyuat ya. PP 0 kilometer. Ya, tapi kayak dari mah latihan nu serius. Mang, kalau memang mau bikin sebuah hiburan, memang teh bagus lah gitu. Kajian mual, kajiannya. Kita yang nurutan Sarasvati. Iya, aya gimmick nah gitu juga hargain. Nah lain masalahnya gimmick teh sama saya. Iya cobi, sapatu sageung kieu, cuma biti sageung kitu sama. Atuh. Udahlah, sekarang mah mamang latihan dulu aja tuh sama itu. Sama saya. Mang Aep, latihan serius di Gazebo lah. Ari ayeuna dek anaon? Ah itu pokoknya Lanjut. Nyoba terus coba. Ada konten. Rupa-rupa wae primanya. Ya, lihat nama ngahibur lah, tapi ya, perlu diapresiasi Perlu kurang. diapresiasi. Nah, tapi Mang Cepot ya. Kumaha? Aya oge hiburan kanggo dulur coklat. Oh nya? Oh nya. Tah, dulur coklat sateuacan urang ngobrol deui sareng Teh Risa, terus sareng Kang Ira. Ieu aya pintonan ieu ti dulur coklat. Ieu teh peserta terfavorit tinu tantangan yang tandang. Urang sasarengan sakseni Neng Alda Cantika dina tari Geboy. Ke urang lanjutkeun ngobrolnya. Bukan tubruk. Kopi, tubruk, gajah. Tubrukers, yuk ngopi gajah. Sampurasun. Rampes. Ibu Neng punten bade tumaros abdi teh milarian namina teh Neng Alda. Muhun. Aduh, Ibu Neng punten ngabagel sabios calik hoyong ngobrol. Nuhun, A. Aduh hatur nuhun. Aduh, Aa teh kenging informasi Neng Alda teh peserta terfavorit tinu tantangan miang tandang. Muhun. Tari tunggalnya. Aduh, eta kumaha ceritana eta teh Neng teh ujug-ujug tiasa ngintunkeun video weh. Jadi berawal dari Instagram itu teh A. Banyak yang ngetek ke Alda, Alda ayo ikutan gitu. Terus waktu pas dicek, oh iya gitu, jadi ikutan aja. Ngiringan we nya. Mm-mm, Aya motivasina Neng naon teh bet ngiringan miang tandang ieu? Yang pertama pengalaman A. Pengalaman. Yang kedua banyak banget gitu sekarang penari-penari pada nggak ikut lomba daripada nganggur gitu. Muhun terus. Lagi PPKM juga kan. Muhun. Jadi ikutan. Alah reueus Neng tiasa ngiringan. Eta kumaha tah proses kreatifna Neng dugi ka ngintunkeun video tariana sae menika. Aduh lincah we pokona mah. Waktunya cuma 1 hari doang, A. Hah? Mung sadinten? Muhun. Aduh. Tapi tiasaan Neng teh. Eta latihan nyalira koreografina atau napi kumaha Neng? Koreografernya dari Indira Azalea. Muhun. Aduh uninga eta mah. Tete geus sae pokona mah. Aduh, tapi ayeuna mah mun bade dipintonkeun naon ieu? Sami atau napi benten? Sami, A. Sami wae nya. Naon nami tariana teh Neng? Lagu Geboy. Lagu Geboy. Waduh. Geboy, Neng mohon. sakedap deui bade mintonkeun karyana. Aduh kumaha perasaan Neng ya terus janten peserta terfavorit tinu tantangan miang tandang. Seneng, A. Seneng pisan. Alhamdulillah ya, nggak nyangka ya. Ini udah nggak sabar Neng pengen Ayo. nonton Neng. Dulur coklat juga pasti udah nggak sabar. Dulur coklat, urang sasarangannya nyakseni Neng Alda. Lagu Geboy. Nyangakeun pakeulanana ieu tawis kasono kanggo ka para seniman seniwati sadayana kulang. Nyangakeun ieu tuntunanana bendera Kinaria kanggo ka para jawara-jawara jaipong seniman seniwati Jawa Barat kulang.
ngaliwat teh. Rai we. Si monyet teh kieu we kabeh teh ngajajar teh kita. Abi mah lempeng we di antara ya. Padahal mah ini menjiwai mentakut. Apa abi teh? Jarum coklat saat